Di segi dengan eta pasualan runtah Anuka Randapan di Kabupaten Bandung mengrupa salah seji pasualan anu tacan bisa diungkulan tapi beres roes butuh gerakan anu katitih rongkah tisa kucara ilubiung, biung sarta ngahangketken kasadar babarengan utamana warga nu mangrupa utama lebah ngungkulan eta pasualan. bolonganan upang utama na lebang ngungkulan pasalan runtah nyaeta pamarentah Kabupaten Bandung Meredih Sakungna masyarakatarak sangangkan ulah micen runtah saga wayah di tempat pemicenan runtah ilegal. Pa Na itu pamarentah remen ngokolakenng program kengungkulan pasalan runtah tapi upama kurang Pa Rojongti masyarakat hasil Na muapati karsa. Antukna runtah be ngagu gunung di tempat pemicenan runtah ilegal. jan Kitu tepi ka kiwari Saumna petugas kabersihan, Setekah pola ngangkutan eta gundukan runtah. Bupati Bandung Dadang MNer Neteken Pasalan pemimpinan runtah Saagawayah Kawilang Kompleks Laaran sayailayetem Na tacan Kawangun kalawan HD. Sawatara waktu Kato Pernagen Dinas Tingkungan Hid nyindeken saya gak ngangkutan runtah upamaeta runtah diasubken karena karung turta menang milihan. Panggul itu, upama make sistem hebel, nyata ngumpulkan, ngangkut turta mision butuh waktu turta tanaga anu lebih kerngkulanana. Bisa terjadi seperti ini. Ya ini, ya ini karena mereka yang buang, <coughs> ingin praktis tidak dipilah, tidak dipilih. Padahal itu sekali lagi kalau dihambat sejak di RW, di RT-nya itu kan bisa jalan masyarakat pak mengeluhkan tidak ada tempat pembuangan sampah sementara. Terus ya, di ini mereka ini kan bisa sementara. ada inisiatif ya, eh, tempat sampah sementara kan sudah disiapkan, tapi tetap membuang di mana wae di Balena contohnya, di mana aja dia lari pakai motor alungken. Pihak Naumaja Kasakumna Masyarakat, aparat wilayah Katut Sakumna pihak sangkan kairut kerukun gawe kalawan masif, anungun tina inisiatif serta kasadar dirina sorangan. Praprakkan molah runtah kudu Boga basis masyarakat tisaprakti imah mula, Anu mampu milihan anu organik jeng non-organik. Seestuna Runtah anu ngagu Gunung karandapan Alatan oknum Masarak anu ngaha Jamicen runtah ka tempat pemicenan runtah ilegal, turtante sadar etak karep mampunguianken pasalan anu lewih rongkah. Reziitiia Prasaja Bandung TV.